Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, urang bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dinaungi ayeuna malam terakhir dina sasi Rajab. Urang ku Allah masih dibaparinan usia nepi ka detik ayeuna, bahkan tadi urang beres ngalaksanakeun salat sunat dina akhir Rajab, sehingga urang wajib bersyukur ngucapkeun kalimat alhamdulillah. Mudah-mudahan naon nu urang tos dipidamel tadi amaliah maghrib nepikeun ka ayeuna, mudah-mudahan sing ngajantenkeun bundelan amal anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu hadirin jabarahimakumullah. Bila Allah Subhanahu wa taala inna bi ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladzina yadhkurunallaha qiyama wa qu'uda wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna bi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzabannar. Illa bi ikhtilafil laili wan nahar kana saenyana gonta-gantina beurang jeung peuting, la ayatin ngajadikeun ciri li ulil albab aeli ashabil ukul keur jalma nu ngagaduhan akal. Tos ngajadikeun sunnatullah ketentuan Allah bahwa hirup urang di alam dunya numpakan beurang jeung peuting, gonta-gantina beurang jeung peuting, datang beurang leungit peuting, datang peuting leungit beurang, terus tiba heula ti semenjak Allah nyiptakeun ieu alam nepikeun ka kiwari, bahkan nepikeun ka poe kiamah, moal eureun gonta-gantina peuting jeung beurang. Lumana eta teh moal bisa ditahan, moal bisa dihalangan, da ngajadikeun ketentuan Allah. Di mual ayah manusia nusanguk ngarobah katangtosan nunggus ditangtukin kugusti Allah. Jika guntak gantina berang ejeng puting, mual bisa dirobah gus gitu ini tuna, datang berang lengit puting, datang puting lengit berang, terus lebih kaya rek ditahan ge, mual bisa ditahan. Ayeuna mah urang tahan tong datang peuting rah beurang terus ka terus gacok. Kira-kira arek bisa ditahan moal. Itu ketentuan Allah. Nah, saur Allah gonta-gantina beurang jeung peuting la ayatil li ulil albab ngajadikeun tanda kekuasaan Allah keur jalma-jalma nu ngabogaan akal. Saha nu ngabogaan akal teh? Dan Allah alladzina yadhkurunallaha qiyama wa qu'uda wa 'ala junubihim al-ayah. Mun cek ahli tafsir ya teh nak tafsirul ayat bil ayat, menjelaskan ayat dengan ayat, menjelaskan ashabil ukul atrapi ulil albab saha dijelaskan ayat alladzina yadhkurunallaha qiyama wa qu'uda wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batila
Subhanaka faqina adzabannar. Dijelaskan tafsirul ayat dari surah Allah, orang-orang yang mempunyai akal, ulil albab ialah alladzina yadhkurunallaha. Jalma-jalma nusok eling ka Gusti Allah. Kiaman bernantung waqumudan kerdiuk wa'ala junubihim jeung keur nyangigir keur nantung keur diuk keur nyangigir selalu mengingat Gusti Allah. Dicirina manusia nu berakal teh jalma-jalma nu sok eling ka Gusti Allah. Jalma sok dikir ka Allah. Jalma nu loba ngucapkeun kana kalimah la ilaha illallah disebut jalma eling. Urangin ari kuno eling mamual sieun beda jeung jalma nu teu eling. Jalma nu teu eling moal bedog hiji nyampeurkeun ka urang sieun moal sieun da nu nyekel bedog geus naon teu eling. Aya be jalma lain hiji moal bedogna teh sa beungkeut bedogna teh bari dipapanggul barade bedog ku urang li sampeur keureuk seungual da eta mah naon jalma naon eling sanajan bedogna loba tukang dagang bedog. Jadi kuno teu eling mah kabeh naon sieun. Nah maka manusia nu eling ka Allah disebut ulil albab. Jalma-jalma nu boga akal teh jalma nu sok eling ka Gusti Allah. Dina kitab Tausudun jelaskeun wa fi dzikril jama'ati yahsulu likulli dzakirin sawabu dzikri nafsihi wa sawabu sima'i dzikri min ghairihi. Ketika dikir berjamaah maka orang bakal boga dua pahala. Hiji, orang boga pahala ulang dan dikir orang sorangan. Kedua, orang boga pahala ku ngadengi dikir di jalma anu sejen. Ilamun orang dikir sorangan, hiji ladang dikir orang hungkul. Tapi lamun urang dikir berjamaah jika tadi maghrib isya la ilaha illallah la ilaha illallah maka urang bakal dua pahala. Hiji pahala ladang dikir urang sorangan, kadua pahala mendengarkan dikir daripada orang lain. Jadi batur dikir kalengi kurang ngajadikeun pahala. Jadi berjamaah dikir pahalana dobel. Hiji boga ladang dikir sorangan, dua boga ladang ngadengikeun tina dikir di jalan anu sejen. Ya. Hadirin rahimakumullah, maka Ibnu Ajibah ngajelaskeun manusia dikir ka Allah teh terbagi tilu bagian. Kahiji kismun iyat lubunal ujur. Iji jalma dikir teh ngarep-ngarep kana ganjaran ti Gusti Allah. Wa qismun iyat lubunal hudur. Kadua nyuprih kana hadir ka Allah. Katilu wa salu wa rupamus sudur. Dikirna teh hayang usul ka Allah jeung hayang leungit pirang-pirang tutup-tutup sehingga urang bisa muka syafah sareng Gusti Allah. Tos. Nah, tinggal ningali ka diri urang, urang aya di belah mana.
Kaiji manusia iat lubunal ujur dikir teh mudah-mudah ganjaran ti Gusti Allah. Dina hati dikir nate ayah udagan hayang menang pahala ti Allah. Beh dina baik pahala urusan dunia, beh dituna urusan akhirat. Hayang maju usaha terdikir, hayang payu paawewe terdikir, loba hutang naon dikir. Dan dikir nanti punya tujuan hayang menang pahala di Allah. Atau dikir nanti karena hayang surga jeung sieun ku neraka Gusti Allah. Nah teu meunang meunang mangga ya. Saur persahabat, hayang naon, alim naon, dikir da torika kurang sadayama torikoh naon. Dikir hatina torikoh yang memperbanyak dikir. Dikirna kalimah la ilaha illallah. Mana hayang hasil maksud dikir boga kahaya dikir itu menang menang ngan kelasna beda mun dina hikama kelas mubtadiin jalma-jalma nuker diajar ikhlas ka Gusti Allah tong dicarik da menang ieu gitu hayang naon dikir ngamun dina kelas mah SD keneh kana gitu. Jadi ikhmun dina palebab ikhlas mah ikhlasna ubtadin kakara diajar ikhlasna dikir hayang hasil maksud. Da aya deui kelas nu kadua mah dikir lain hayang ganjaran lain hayang buruan tapi iat lubunal khudur hayang hate hadir babarengan sareng Gusti Allah. Lain hayang buruhan dunya, lain hayang buruhan sieun ku neraka jeung hayang surga, tapi nu diundakna Gusti Allah. Nah eta ikhlas tingkat kadua. Ya. Maka dina urang ketika dikir ngucapkeun Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi atini mahabbata qama alifata wa'atini ma'aka abarta ma'aka na wa'atini jeung muga mapanusi kabeh ma'aka abadan sasarengan sareng Gusti abadan dina salamina. Dikir teh lain hayang buruan tapi hayang rerejengan urang sareng Gusti Allah. Antara ketika orang mengingat Allah, Allah pun amat mengingat urang. Ketika orang ini menyebut kalimat la ilaha illallah, Allah pun akan menyebut nama orang di alam malakut, di alam para malaikat, sehingga orang pun akan terkenal bukan terkenal di dunia, tapi terkenal di alam malakut, di alam para malaikat. Kan fa inda kartani dakartu. Lamun anjeun inget ka kami, kami ge bakal dakartu ka, kami ge bakal inget ka anjeun. Ketika urang mengingat Allah, maka Allah pun bakal mengingat urang sadaya. Maka lamun urang di dunia ucap kalimat la ilaha illallah di langit alam para malaikat, Allah menyebut nama-nama urang. Cek urang di dunia la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sangarana si anu di alam malakut Allah menyebut si anu, si anu, si anu. Sehingga malaikat pun mengenalkan nama urang. Da urang di dunia na sok nyebut jenengan Gusti Allah. Maka malaikat pun bakal tercengang, aras Allah pun akan bergetar ketika di dunia manusia dikir ucapkan kalimat la ilaha illallah di dunia, la ilaha illallah di akhir, di alam malakut eneur oyak bahkan aras Allah pun bergetar aya naon yeuh
ternyata di alam dunia jalma-jalma keur dikir ka Gusti Allah. Matak sakali ewa pulang urang undur oyak-oyak di dunia. Malaikat di oyak-oyak kunaon ku dikir kalimah la ilaha illallah. Nah jadi kelas kedua mah dikir ka Allah lain hayang ganjaran, lain hayang buruhan, tapi yatlubun al-hudur hayang diri ereureujeungan babarengan sareng Gusti Allah, ingin menghadirkan Allah dina hati. Karena lamun teu diucap memang sangat sulit, maka ucapkan dengan lisan, diingat dengan hati. Maka disebut dengan lisan, dikir lisan, dikir jahar, kalimah la ilaha illallah. Lamun dina hati dikir hopi, cuman diingat. Ucapkan di lisan, ingat di dalam hati. Tujuan yatlubun al-hudur hayang diri babarengan kerejengan sareng Gusti Allah. Katilu wakismun wasalu waropa usutun, dikir nate tujuan hayang wasalu, hayong dugi, hayong usul ka Gusti Allah. Waropa usutun hayang menghilangkan tutup-tutup jeung Allah, sehingga Allah teh bakal numrak. Dina hikam wallahu adharo fi kulli syai'in, Allah teh numrak dina saban-saban perkara. Nah, kerja lemanu geus muka syafa atau diajar makrifat ka Allah, bahwa Allah teh numrak adharo jelas fi kulli syai'in dina saban-saban perkara. Di mana wae lina naon bae Allah teh katingali aya. Ngan lain Allah ngajungkeul naplok lain. Tapi ketika urang panon ningal makhluk Allah, hatena sok kontak sareng Gusti Allah. Lantaran semua makhluk moal jadi kusorangan, setiap makhluk moal bergerak kusorangan, pasti ayat nu ngahirupkeun bakal ayat megerakeun, dan nu ngahirupkeun makhluk, nu megerakeun makhluk teh saha Gusti Allah. Di ketika orang ningal makhluk Allah, panon hatena sing kontak sareng Gusti Allah. Ningali tangkal cau panon, nempo tangkal cau teh urang mah hatena sing kontak ka Gusti Allah. Cau teh miti mah anakna leutik dipelakeun ku urang tuluy ngajangkungan, pasti moal jangkung ku sorangan. Aya nu ngajangkungkeun, aya nu ngajadikeun, nu ngajangkungkeun ngajadikeun eta cau, tangkal cau saha Gusti Allah. Da urang mah moal bisa ngajangkungkeun tangkal cau ari kumaha. Saminggu dilongok geus ngajangkungan, dua minggu dilongok ngagedean. Tah ku Allah terus ya. Nepikeun ka bijil kembang cau. Nu ngabijilkeun kembang cau saha Gusti Allah, urang mah teu bisa ngabijilkeun kembang cau. Ya, tina ngora jadi kolot, tina hejo jadi naon? Kon. Nah, ketika ulang ningal tangkal cau, kontak hatena sareng Allah, bahwa di dinya aya tapak damel Gusti Allah. Antara cau moal bisa nyin koneng, koneng moal bisa nyin cau, cau jeung koneng nate ku kudrat irada Gusti Allah. Di ketika orang ningal makhluk Allah, hatena kontak sareng Gusti Allah, Maha Suci Allah. Tak dina Quran Allah ngajelaskeun bahwa makhluk Allah teh rupa-rupa. Hiji yamsi al arba, dina surat An-Nur. Allah nyeun makhluk, aya makhluk Allah nu leumpang kalayan make opat suku. Mulai kenaon? Domba, opat sukuna. Domba, muning,
me naon deui kuda sapi kan opat sukun yamsi al arba aya makhluk Allah nu leumpang make opat sukun wa yamsi ala rijlain oge aya makhluk Allah nu leumpang make dua suku saha urang ge dua sukuna make ngudakan hayam jauh-jauh urang ge kan dua hayam dua teuy meri dua kentok dua soang dua naon dina dua loba yang si alari lain bahkan sur Allah wa yamsi ala batni aya deui makhluk Allah nu leumpang make beuteung teu make suku orai make beuteung belut make beuteung cacing make naon beuteung kungalyorkeun awak eta orai naon maju sanajan teu boga suku dengan izin Allah ngalyorkeun awak eta orai bisa naon maju bahkan leuwih gancang dibatan jelema yang si alabati ayat makhluk Allah lupa dengan betulnya. Nah, eta sadaya nembongkan karena ada haro jelas bahwa Allah tenangrah di mana wae nampok tak kacau dinya ayat Allah hatinya lain Allah nampok di tengah kacau juga hak hatinya didinya ayat tapak nama Gusti Allah. Ketika orang melong kana cau hade kotak ning Allah bak terbuka kaagungan Gusti Allah maka dosakeun diajar makrifat ka Allah panon ngempo kana makhluk Allah hate kana jerona hate kana kekuasaan Gusti Allah ilu jamak nu dikit niat naon hayang usul hayang dugi ka Gusti Allah. Bahkan itulah puncak tina dikir. Bukan hanya dengan lisan, bukan hanya dengan hati, tapi ingin dengan dikir lain hasil tujuan. Hoyong hadir Allah, bahkan hayang hilang tuntutnya Allah, sehingga nempok naon baik nuka tembong te Gusti Allah. Dan dina setiap perkara dirinya ayah kekuasaan ini. Wallahu adharu fi kulli syai'in. Allah tenang merak ina saban-saban perkara ngan orang nabe nulolong boncono nampo tenang pohumpul tapi hati nama tara kontak sarang Gusti Allah lampun ada di pun bedul behumpul ke ayah dina hati ente kaungan Allah lampun ada di pun moloho behumpul barikum cerik. Padahal nu katempo teh eta teh naon aya tapak damal Gusti Allah. Maka kuladang dikir eta urang diajar makrifat, mengenal Allah dengan cara mengenal tanda-tanda kekuasaan Allah. Tafakkaru fi ayatillah wala tafakkaru fi datillah. Berpikirlah tentang ayat-ayat Allah. Jangan berpikir tentang dat Gusti Allah. Mual mahi otak manusia yang mikiran Allah. Mening kenal pikiran tanda kekuasaan Allah. Ketika manusia ningali tanda kekuasaan Allah, naik imana bakal tembong keagungan-keagungan Gusti Allah. Jadi kulandang likir la ilaha illallah kurang sing bisa ningkatkan iman, ningkatkeun amalia, ningkatkeun keyakinan urang saleh ngalungkul ka Gusti Allah sesuai dina makna kalimat la ilaha illallah. Teu aya di pangeran nu wajib di badan iwati Gusti Allah. La maujuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maksuda illallah. Itu buah tina kalimah la ilaha illallah. Mudah-mudahan dari pabalian istiqomah sadayana sing tiasa teras beramal ibadah orang sing ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala bil barakah wa karamah sallallahu alaihi wa sallam al-fatiha billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah.